Ya urusan keimanan ngebajalna anu perasaan teh. Sakumaha sakumaha yang diceriaskan bahwa di zaman Rasul tong ayeuna sahabat bahwa anu dijamin keselamatanana kitunya. Anu bener-bener iman mah bener-bener manehna sahabat Rasul dijamin selamat masuk surga salaria. Tapi di zaman harita geus digambarkeun pikeun gambaran alam seterusnya gitunya di zaman harita aya jalma-jalma anu iman teh ka para perasaan bari manehna sorangan geus ngaku gitunya ngaku bahwa mana teh geus iman kental iman anu kuat ditegur panku Rasulullah wahyu ti Gusti Allah gitunya ketika jalma mengadu ke Rasulullah orang-orang Arab, orang-orang ilmuran waktu harita nangkan di payunan Rasulullah amanna waqolatil a'rabu amanna iman abi Rasulullah iman ka Gusti Allah pangeran abi serta Gusti teh Rasul Allah itu utusan Allah abi iman turun wahyu ke Gusti Allah ayat seterusnya bejakan Muhammad ulang tu'minu itu maneh can iman ulang ucapkan amanah walakin kulu aslamna tapi tek anjen menang aku katara Islam gitu katara ngalakukan agama bagian dohir sholat dohir, zakat dohir infak dohir munga haji dohir puasa ngadohir mencana pika Allah mencana dibarengan ku kamaripatan bagus Allah walakin kulu aslamna tapi pek wanjen ucapkan Islam gitu like iman jadi bahulah ya di zaman Rasul mus ayam gitu ya, tapi di zaman Rasul homo ya namanya selair pisan orang di zaman Rasul ribuan tahunnya lain anyar-anyar di zaman Rasul ketika ayana antak penyelewengan-penyelewengan atau ana pengakuan-pengakuan katauhidan penyelewengan katauhidan bisa jadi jauh di mana-mana gitunya nyengsarna Rasulullah SAW didawukan asyaratu min hadil umat 10 golongan tiur umat hum kufarun billahil adzim eta jalma kufur mengu Allah Ta'ala kufur ka Gusti Allah padahal manehna yadunnuna annahum mu'minun rasana mah iman manehna urang kudu hafal pisannya tahapan-tahapan anu ku urang dilalui tentang keimanan timitir rukun iman nu genep urang kudu hafal iman ka Allah iman ka malaikat ka Allah iman ka kitab Allah, iman ka utusan Allah, iman ka poe akhir, iman ka nakodar khair sengsara ti Allah. Tuluy ka dituna kur barometer keimanan anu diri urang. Tahapan atawana martabat iman anu lima urang kudu apa? Maha urang teh iman tapi kitu anu sekadar percaya Allah ayat teh apa kana dalil? Atawa iman ilmu gitu. Hapal aku beri jeng dalil-dalilnya senajan beri anu ijmali atau iman ian gitu hati orang merokobah ke Allah terus ngintip ke Allah miski rekumaha miski rekumaha kewen takdir Allah miski rekumaha hari ajaman gitu areka sawah dei pas lahor teh kewen takdir Allah seperti kumaha nu bakal terjadi ngajam mereka sawah batu mah ayah itu batu mesin sadar dah tadi nungguan nungguan kumaha tersana Allah tapi lamun manehna gilih manehna hate kasolat teh rek anu begitu aya gangguan teh cengkel panggitunya teh sadar da manehna tadina boga karep sorangan lain nungguan kana tersana Allah kana iman na iman ian mah terus ngintip kana takdir Allah khususna anu tiba ka diri manehna
Ari iman ha, iman hatna nyata di mana ningali perkara ningali Allah di dinya. Hapalna sifatna atawa zatna. Ari iman hakikatna sewaktu-waktu manehna leungit dirina jeung leungit alam sakabeh asup kana makompana. Ta iman hakikat ngaranna. Urang asup ka dina lima eta, maha taqdir, maha ilmu, maha iman ian, maha iman hak, iman hakikat. Jadi kejadian iman bisi urang salahan pangakuan. Kejadian iman teh sarua deui lima. Aya nu sebutin iman matbu, artina tabiat cara malaikat. Malaikat teh belajar tabiat teh begitu dicipta ku Gusti Allah sebagai malaikat langsung dipaparin ku Allah marifatna, tarangaraha di malaikat mah. Langsungnya marifat ka Gusti Allah. Tadi jalma nu seperti kitu aya ngan saeutik golonganna. Itu disebutkan golongan majdubin ibtida. Anu tarik ku Gusti Allah sekuliah nadir jeung batil ditarik ku Allah ka Allah. Tepedu ngaji nu kitu. Tepedu make ruang riung di pangajian gitu. Sok pamulawan ngaruang riung jeung batur pindu gitu nya. Sanajan teu manehna mah langsung ku Allah dipapatahan menjadi banyak. Jadi diwurukanan ku Allah seperti ngawurukanan Allah ka alam ka urang sareh di alam dunia gitu. Alastu bi rabbikum di alam dunia urang ditanya ku Gusti Allah kabeh ngajawab termasuk urang qulu bala syahidna. Sumuhun Gusti. Ari Gusti teh pangeran abdi. Kubral di alam dunia ieu kahalangan ku cau amon. Kahalangan ku korma, kahalangan ku susu indung, kahalangan ku kegiatan dan akhirnya pengakuan eta teh lesu tertumpuk jutaan jutaan perkara numpuk kana eta pengakuan. Tolu bala ngaku hakikatna jalan duria urang. Allah teh pangeran urang. Kamana kamana teh mangeran ka Allah, teu mangeran ka duit, teu mangeran ka sawah, teu mangeran ka manusia, teu mangeran ka bos kitunya. Yang mangeran kata naga iya mada atuh saking ku nus kentalna mangeran kata naga mangeran kana kabisa jeung kadae digawe rek dieureungkeun digawe na ceuri dieureungkeun digawe sieun teu dahar dan dahar teu gawe manehna mah lain pangeran gitu aya tah di alam dunia qulu bala Gusti pangeran abdi. Ngan katutup ayeuna mata jalma kita kegiatan urang, urang boga PR hari-hari urang kudu ngembalikeun deui ka fitrah eta tapi teh. Mun disebutkeun hari kemenangan dina lebaran lebaran Idul Fitri teh eta tah di mana jalma geus balik deui kana pengakuan qulu bala tata disebutna hari kemenangan. Mau masih kana ayeuna ego pengakuan urang tebal mah nya. Lain hari kemenangan, ini ka pasar hayang menang anu akhirnya takdir yang anu gitunya lebaran red anu nafsu gitunya lain hari kemenangan gitu hayang maraban nafsu berpakaian terkena nafsu lain niat nutup aurat lain niat ngagungkeun agama barang dahar kena nafsu hayang sibuk hayang kuat hayang puas makan meuli nu aneh-aneh makanan dah hayang ngeunah di daharna hayang puas ngadaharna teu ingat dahar hayang bari karena Allah mah gitunya nafsu deui eta mah. Nah, jadi pantes kitunya tenggelamna ayeuna pengakuan qulu bala ku miliaran pikiran. Miliaran pisu makhluk numpuk dirinya. Ka eta pake urang korekeun eta. Kudu dibersihkeun seutik-seutik urang dina kuliah dan pemujahadah. Suka maripatan urang. Lamun jalmana gagah sanajan bari kebon ngaloba jukutan bari kebunna ina taraha pagaweanana hese tapi jelema teh gagah ahli kerja kitu nya teng se moalila sanajan bari memang kesalahan-kesalahan banyak tapi ahli dina mendekatkeun diri ka Gusti Allah na moalila beres kitu nya buru-buru balik kana qulu bala deui fitrah deui kitu nya kembali kana kesucian semula kitu tapi lamun ayeuna jelema na lembek kitu nya ari nu ngaganjal na numpuk loba kitu sampah-sampah goblah ka Gusti Allah, sampah maksiat ka Gusti Allah numpuk. Ari ibadahna lain ahli, ibadah lain ahli takut ka Gusti Allah. Teu beda cara jalma dihadapkeun kana hiji pekerjaan anu berat kitu nya, ngawalui
nyaho negarina kumah mimitina cara ngerjakeun anak kumaha bari kedua nya lima panusna macleke nya batur mangus tanur batur sengaramet masih kena nampingan teu nyahoan cara nyawahna teu nyaho teknik nyawah kitu mah mana sawahna bala mana teu nyaho cara nyawahna kitu nya nya tadina jelema perlente teh tangampang-ampang di kursi batuanya ayeuna teh nyawah mulanya teu ngarti dalil ahlina kesalahan mahloba dosa mahloba gitu nya goblah mangga sehari-hari ibadah ne lain ahli dina tatungna ka Gusti Allah nya lila balikna deui 10 golongan jelema anu memang ku Gusti Allah diberi rasa iman padahal mah encan iman jaman baheula jaman rasul geus aya anu ngaku iman tapi belum tuminu walakin kulu aslamna can iman kata ngaku iman sebab kadang-kadang tahapan-tahapan iman tadi terjadi ukulan itu mana kejadian iman di mata hiji iman matu imannya para malaikat asup kurang dirinya henteu aku iman dah boro-boro ku diajar diajar umal minggu ke ngaji buset yang rasa sampai asa ubu gunangan wah ngaji teh sakit-sakit kene wah itu rasa teh tapi tidak asup kena tadinya kita asup karena kelompok jaman iman namat bu ayah nak orang mau kebedaik ngaji atau kebedaik kalabul ilmi atau kita asup tadinya sugan kanu kadua iman maksum imannya anu dilaksan ku Gusti Allah kaya penyelewengan setiap pada penyeleweng ditegur ku Gusti Allah budang-budang dina keimanan imanna maksumnya dina akhlaku gitu ya akhlak ditegur ku Gusti Allah mana kesalahannya seperti kanji Rasulullah ketika dihadapkan ku Gusti Allah diuji kedatangan kedua pihak tamu hiji muslim tapi na muslimnya orang letik muslimnya kitunya mana teningali pasti muslim teh ya kurang berharga itu jalan mata dohirnya segolongan deui golongan-golongan Yahudi gegeri-gegeri Yahudi ya pasti berharga orang teh dohak Rasulullah Rasulullah kaya mutan logikanya dohirnya kitunya nama percontoh sebenarnya nama kitunya hari kata ada mulai kesalahan tadi Rasul kitunya mulai das Rasul masih di percontoh kitunya Rasul teh bade langkung ngahormat ka Yahudi kitu nya anu beliau-beliau katimbang eta mukmin anu teu ningali teh langsung da ditegur ku Gusti Allah nya abasa wa tawalla anja'ul eh Muhammad ulah kana-kana eta jalma leutik kumaha disapirakeun tamu akur hormati kabeh kitu sok sanajan beda cara menghormatna aya gegedean mah di dieu bareng rame kitu nya acara rada ngeunaheun apa paisna pais tatap matanya ari ieu mah ye anu jelema leutik dibere pais jantung teh nikmat lajeun kitu ge upama teh mah ieu menghormatina cara menghormatina beda ari ka bupati mah ieu ai ka gubernur mah ieu RT mah dibere sopan santun upamana jadi nikmat RT mah jeung tri oge kitu upamana ya teu naon-naon cara kitu mah ngan dihormatina kudu sarua ujung-ujung dina iman ya. Hari iman maksud iman saha iman para andia nabi masa hari-hari ini selalu mengingat dawuh Gusti Allah hati-hati maraneh kabeh sapopoe teh anjeun teh aya dina gelewer neraka wa kuntum ala safahu protim minan nar anjeun ka sawah aya dina gili-gili neraka artina sakedeung deui lamun gagal urang tijebur urang ka pasar ayeuna geuleur neraka. Urang ka majlis ayeuna geuleur neraka. Urang salat ge ayeuna geuleur neraka. Wa kuntum ala safa hukmatin minan nar. Lamun teu maripat ka Allah artinya teu iman ka Gusti Allah, terus dijebur kana neraka di sawah, terus dijebur kana neraka di kebon. Euy ayeuna salat dijebur kana neraka penyebabna salat bisa jadi kitu. Wa kuntum ala safa hukmatin minan nar. Mari pati ka Allah husul ka Gusti Allah fa anqadakum minha cek Allah kami ngalametkeun ka warana kabeh sanajan katingalina macul salamet anjeun sabaneh macul bari ma'rifat
Senajan manih jigana mah jadi pelayan restoran. Selamatkan ku kami lantaran anjin melayani na pekerja restoran anu maripat ka Allah. Pa'an koda kumina. Selamatkan ku Gusti Allah. Nah, iman maksud, iman na para ambia. Kita bagi ya, ada orang mulai nabi di gitunya. Urang aku sorangan ya. Setak setik pohodai, setak setik pohodai. Kita rasa ada orang waktu cicingnya lagi luar neraka, kita rasa ada segera ngunah, ngunah ya gitunya. Jalan teh asa ngunah wae, kalakuan teh asa betah wae. Padahal batu meriskan, khawatir, namun kalakuan itu jadi penyebab masuk kanan neraka. Dan cek Allah itu. Wa kuntum ala safah ukrati minanar. Naik motor-motor anu ngantirkan ke orang ke tujuan. Naik pesawat udara, pesawat anu ngantirkan ke orang ke tujuan gitunya. Langsung, itu ngarana turki jebur orang teh. Karena neraka. Mari pakai ka Allah, usul ka Allah, musadai ka Allah. Mayana ka Gusti Allah, pa'an kodakum minha. Selamatkan itu Allah. Karena imannya iman maksum.